my money roll. Yeah, I'm looking at the bank, same as I do not want to do. Yeah, nuts with my gang. You be just a stank. Cover on my chain. Win, apal tuh daerah wisata di daerah urang? Lamun apa, coba sebutkeun ku dia. Teu nyaho aing mah, wisata di tempat urang eta loba. Tempatna ge nyaman, indah, pas bae jeung berwisata mah. Mawa keluarga ge endah, mawa rekan kerja ge, pas bae tempat moal ngecewakeun. Heuh Win, bener. Contohna di Cikadu ge di Desa Tanjung Jaya, Kecamatan Panimbang, wisatana mantap-mantap. Jeung budaya-budayana ge masih loba, masih dipake. Sebutkeun di mana bae eta tempat wisatana? Daerah urang mah aya. Di daerah urang ge di Tanjung Jaya aya, pokna di Cikadu ge aya tempat wisata seperti joglo. Eta tempatna pas jeung wisata mah. Terus di Cikadu ge aya sanggar batik anu bisa dikunjungi ku wisatawan. Oh bener, bisa yang apa mah datang bae ka Cikadu, Desa Tanjung Jaya, Kecamatan Panimbang, Pandeglang, Banten. Terus didinya aya teu budayana jeung kerajinan tanganna? Sebutkeun aing ngapal. Atuh didinya mah budayana aya, contohna pencak silat, kerajinan tangan aya nu nyieun hate tina eulih. Terus aya deui seni ukirna, contohna patung badak. Jeung aya deui kerajinan tina awi, contohna pihit, boboko, nyiru. Anu nyieun gelas ge jeung teko tina awi aya. Tapi eta tradisional aya keneh mah di dinya. Anu disebut lisung teh ah. Terus lamun aya wisatawan anu di jauh pulang balik, teu kaodak balikna aya teu tempat ngendong? Aya, contohna di kawasan Tanjung Lesung. Di dinya eta aya penginapan seperti hotel, villa, jeung kontainer, pokokna lengkap bae. Terus hargana mahal teu da kira-kira? Aing mah teu apal. Salah harga mah sesuai tempat, lamun hayang nyaho datang bae ka Tanjung Lesung. Aya permainan teu? Jeung endah teu lamun tadi pake ngojay? Atuh aya permainan di Tanjung Lesung mah lengkap, jeung tempatna nyaman, sejuk, bersih, alami, pokokna mantap betah weh. Eta ayana di mana? Di Tanjung Lesung. Eta ayana di Lalasa di Klub Tanjung Lesung. Harga mah terjangkau, moal ngabeakeun sama jeung kebon. Lah, wisata di Tanjung Jaya mah mantap-mantap, terutama di Tanjung Lesung. Oke dah, kayak kapan-kapan urang wisata bareng. Siap, berangkat. Pamit aja. Assalamualaikum, permisi, kakak, teteh. Waalaikumsalam. Silakan duduk. Kak, tempat wisata Tanjung Jaya di mana saja? Teteh-teteh dari mana? Kok nggak tahu wisata Tanjung Jaya? Saya dari Jakarta. Saya pengen tahu tempat wisata yang ada di sini. Wisata apa saja yang bagus-bagus yang bisa dikunjungi? Kalau wisata di sini tuh banyak, contohnya joglo. Emang di daerah sini budayanya ada apa aja? Budaya di sini masih banyak, contohnya debus, pencak silat, dan kerajinan tangannya juga banyak. Apa aja kerajinan tangan di sini? Kerajinan tangan di sini membuat atap dari ilalang dan ukiran patung badak dari kayu. Dan yang lain-lain juga ada. Dan wisata di sini selain di joglo di mana aja? Di sini wisatanya yang terkenal itu di Tanjung Lesung. Dan di sana ada penginapan seperti hotel dan villa. Permainannya juga banyak dan lautnya alami. Kalau cari atap ilalang itu di sebelah sini di mana? Di Cikadu Induk juga udah banyak karena di sana udah tradisi membuat atap ilalang. Emang membuat atap ilalang dibuat oleh kelompokan atau oleh warga sendiri? Kalau di sini itu dibuat oleh warga sendiri. Lain di Tanjung Lesung, di mana aja tempat wisatanya? Wisata di sini itu banyak. Contohnya ada mangrove yang ada di Desa Mekarsari dan Curug Sawer yang terletak di Desa Cigeulis. Pokoknya wisatanya mantap-mantap, serba alami. Terus kalau kita mau ke Curug Sawer, kita harus hubungi siapa? Dan bisa langsung hubungi Pak Hendra yang ada di situ. Bisa langsung datang ke rumahnya atau lewat telepon. Terus di sini bisa nyebrang pulau enggak? Kemana aja yang bisa dikunjungi? Ini itu ada Pulau Kaliwungan, Pulau Umah yang terletak di daerah Sumur. Terus kita kalau mau ke pulau, kita harus hubungi siapa dulu? Bisa di Tanjung Lesung atau Kampung Nelayan dan Desa Citeureup. Nyebrangnya juga bisa diantar pakai perahu atau kapal. Terus lautnya di sana apa aja yang bisa dinikmati? Ini itu lautnya bisa dipakai snorkeling untuk melihat indahnya dasar laut dan terumbu karangnya juga masih indah dan terjaga. Dan bisa buat mancing para wisatawan. Kalau wisatawan mau pulang itu mau cari oleh-oleh di mana? Di sini itu ada sanggar batik dan kerajinan-kerajinan tangan yang ada di Cikadu. Untuk kakak teteh, jika ingin berlibur bisa datang ke Tanjung Lesung, tempat wisatanya sangat bagus-bagus. Ada joglo yang terletak di daerah Cikadu dan ada mangrove yang terletak di Desa Mekarsari. Dan juga ada Curug Sawer yang terletak di daerah Cigeulis. Kakak teteh jangan bingung lagi untuk cari tempat wisata. Berlibur untuk keluarga dan juga teman. Saya datang ke Tanjung Lesung yang terletak di Pandeglang, Banten. Oke, terima kasih.